Bray, ketemu lagi Bray. Kita mau healing lagi nih Bray. Ini sudah siap, tinggal beberangkatan ya. Kita cek dulu peralatan sama anggotanya siapa aja yang mau touring healing biar gak killing. Oke, cekidot. Ya, satu, dua. Ini ada gitaris, gak tahu, abal-abal. Nah, ini peralatannya udah satu kantong. Beas emang. Hah? Ya. Geus teh dibawa ieu na. Saya ucing hungkul hese anjing. Goblok aing kudu Kita di tour guide sama Jimmy Fernando. Jimmy Channel. Jimmy RCW Channel. Ayo, go. Hayu, let's go kan. Let's go. Go. Berangkat. Bray. Nungguan keneh Bray, duh. Sugan teh langsung indit. Wah, tuh Bray. Heeh, duh. Ripuh lur euy. Rek moal mun moal aing mau isan bensin ya. Nunggu sana, nunggu sini, nunggu sini, nunggu sana, lama lagi. Gitaran heula we Bray lah. Nambahan mah mau bensin. Kemana atuh dia? Kirain udah pada siap, tinggal berangkat. Ternyata masih pada nungguin ya. Api curiga, api kerinduan yang Sebenarnya si Ranggi. Ganti si Ranggi, ganti aing ge si Ranggi. Lain. Nungguan cai mah pokoknya Bray, lieur we Bray mah. Nek indit ge aduh rese. Sumpah, mau berangkat juga lama. Kalau gak nunggu ya ditunggu, kalau gak ditunggu ya nunggu. Ah, lieur. Masker ge guys. Anu ngomong hayu we. Lieur ge. Mana si Joed? Nah, ini baru disamper nih. Ini baru disampir. Soalnya masih bobo, bobo enak ya. Soalnya ini pada belum tidur. Moal rek molor. Mun mau jadi gitu nya Bray. Rek sare gitu kan, tidur gitu. Mau nggak jadi gitu. Tenang. Tunduh tuh Bray tuh. Ngantuk apa tunduh teh ngantuk, ngantuk teh tunduh Bray. Aslina Bray, mah Bray. Wani diriungkeun we tunduh. Umi, si Umi ngaliwat. Matas di mana? Oh, sok atuh selfie heula teh nu hoyong selfie. 1 2. Ah, boleh. Sok. 1 2 3. Oke. Oh, tos senam. Oh. Mantap. Ramai guys, ada ibu-ibu guys. Sambil nungguin yang lain, kita nonton ibu-ibu rame guys. Ibu-ibu ada yang lagi senam. Pulang senam ya. Pulang senam. Mami pulang senam ini. Gak tahu mama siapa. Ayo, titi DJ bu. Tarik sis. Nah, Kumaha cenah? Paling tikus ruk bareng teh. Paling tikus ruk bareng. Tarik sis. Gaskeun. Let's go Koda. Ayo wae guys, ada-ada aja lah. Hah? Nah, Bray udah nyampe di tempat bukan tujuan. Nungguin lagi, Bray. Aduh, Kumaha ieu? Teuing ieu kumaha nya? Gaskeun pokokna mah minggu gaskeun. Nya janjian tabuh 7. Darongkap tabuh 12. Ah. Nungguin lagi bray, bray nungguan, bray, aduh. Mang, kemana mang? Ah biasa we jalan-jalan, liburan. Mang ke mana? Oh, siap. Oke. Nungguin lagi. Nunggu lagi. Ini udah 2 jam lagi nungguin. Kumaha ya, aman? Ini sama Bray belum tidur Bray. Kita sama-sama belum tidur. Ini adalah RT dari tadi malam main remi. Terus aja ngucek Bray. Kalau pakai seng rusak tuh tangan. Tai. Nah ini kerupuk Bray. Ini kerupuk. Ya mau nungguan 2 jam deh, ya kerupuk lihat Bray. Ji aman Ji. Wah, tuan dulu si Uji euy. Di masih Jidan rek ilit. Oh, masih ada ini yang mau ikut. Tapi nungguin lagi geura Bray mah geura. Aya bahan jam 5 ieu mah geura Bray. Aduh. Terakhir kan. Sugan we ieu rest area terakhir lah. Ieu mah sameter sakali eureun ieu mah. Teu nepi-nepi. OTW itu nasi. Heeh, aduh. Ah, mau balik OTW udah sana kieu mah, Bray. Ah, ah, ah. Oke we nyusul jeung si Ramji jeung si Racun heeh. Heeh. Tuh, Bray. Tujuannya kemana, Bray? Kalau ditunggu ah? Ka Citengah pokokna mah. Citengah cenah tujuanna. Teuing ka mana we lah. Teuing ka Curug Sabuk, teuing ka Curug Gorobok, Aduh. Teuing ka Cisokana. Heeh, si Racun si Ramji da areuweuh keneh. Lemes Besti. Tuh, lemes Besti euy. Di pareuman si Besti. Hai, akhirnya berangkat juga nih. Gak tahu ada penungguan terakhir atau enggak. Kita capcus aja, Bray. Let's go, berangkat. Ranggoy. Let's go. Ikutin terus ya, Bray. Let's go, bye bye. See you next TKP. Oke? Bye. Macet. Ngantuk ya? Sama, aku juga ngantuk. Ini udah masuk TKI, TKP. Nah. Masih jauh. Kirain teh udah deket. Oh, itu di depan lah. Nah. No. Let's go, let's go. Kita cari spotnya di parkiran. Let's go. Oke, kita bayar tiket dulu kayaknya. Kita tanyain dulu ini Jimmy Fernando. Au. Kumaha? 10.000 per orang. Oh, orang. Kamu orang? Bukan. Oh, bukan. Berarti Jadi kamu aku gak bayar. nggak Oh bayar. iya, oke, mantap. Parkirnya goceng. Oh, ini dikasih tiket lagi, guys. Parkir goceng, guys. Parkirnya goceng. Goceng. Goceng rupiah. Goceng rupiah Iya. ternyata, guys. Sama goceng rupiah juga, Bray. Kok bisa 2.000. Nih. Nah, ini spotnya, guys, Bray. Tuh. Spotnya, Bray. Ji aman Ji? Aman, Uji masih aman. Nah, main kalau gak ada air itu nggak akui ya. Kalau main gak ada air itu? Bukan mainnya Jimmy. Oh, Jimmy mah harus ada air. Ada air. Air apa? Air apa yang penting air. Oh, Bray katanya juga jalan aja dulu. Oh, jalan lah ini. Awas diseureuleuk. Kudu aya nu labuh atuh euy. Meh halus kontenna. Ah, salamet euy. Labuh, labuh. Jatuh loh. Itu riweuh ada jadinya. Ah. Ah, basah. Ah. Ima labuh ima ya. Ah, labuh ima. Ah. Ah, selamat eh. Ah, selamat gak ada yang jatuh ah. Gitu. Ayah ini satu di Soledad. Hey. Let's go. Hop. Ah. Jimmy Fernandez akan membuat apa? Hawu teh bahasa Indonesia apa ya? Hawu bahasa Indonesia naon? Kompor. Kompor portable. Mana itu nah? Apanya? Baik, itu mah baik. Apa? Aduh, Jimmy sudah mode Master Chef. Oh gitu. Jimmy dulu pramukanya apa jabatannya? Sersan. Sersan. Ah, pramuka ya jabatan sersan. Kan ini mah nilainya plus A. A plus. Plus plus A. Jadi saya nu ngalah suluh. Masing-masing. Dia suluh. Aing geus we. Ah, cek aing ge kalakuan teh nya. Ah, ieu. Aduh. Baseuh deui. Lah. Musim hujan sih, guys. Jadi susah, jadi kayu bakar. Ya. Kalakuan ya kalakuan. Tuh. Waduk. Si Anan. Si Anan nih. Hah? Tuh orang mau catatan. Oh, sok lah, siap. Siap-siap lah bikin kompornya yang bagus. Kompor portable, tong teng tong teng. Ini buat bakar-bakarnya. Kamu bohong. Apaan sih? Hah? Apaan? Hah? Iya. Kalau ngantuk udah akut teh kieu ya. Kamu bohong. Lost controlnya. Oh, nah, ya. Ini lagi sibuk bikin kompor buat tuh jatuh lagi. Buat ngaranna naon kitu? Kastrol. Kastrol, buat dudukan kastrol. Kastrol itu wadah beas. Buat ngaliwat. Wadah beas untuk ngaliwat. Jadi engke beasnya diasupkeun ka dinya. Dicaian, caina cai itu tuh. Cai itu tah di luhur teh nu ngojay. Lagi pada ngapain, Bray? Oh, lagi nyuci. Hey, kita bumbuin dulu si siapa ini? Si beas. Nasi. Beas si Intan beras. Ieu teh ngaranna teh. Pertama-tama kita apa ini? Bon cabe apa sih? Masako. Ini jerona 2 meter euy. 2,5 meter. Oh. Mana naon aya bisa make pelampung mah. Iya mana? Apa? Cukilna Gak ada cukil. ku kokod gitu. Ya, cek Ah. aing oge. Inilah Mana persiapan Awira, yang mana? pakai bawang. Iris. Kuy. Bawang. Di mana sendokna? Bawang sabaraha hiji? Tilu mai. Hah? Oh, anjing ngan opat. Kan cuma sama. Di dia we atuh tah. Hei. Jadi tah. Heeh. Eh. Eh. Tah, bawangna ada empat buleud. Empat siun. Nyebutnya empat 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 bawang, sihung. empat butir, Empat sihung. empat sihung. Sihung mah huntu anjing. Tah, ieu porpita hargana 6 ribuan tah ya, ya plat nomor kene tah. Hah, mahal? Nggak bae lah. Sing jadi ama, jadi tulang, jadi sungsung, jadi bagal, bagawasa. Amin. Iya naon ieu? Ieu teh sereh. Hah? Sereh. Salam Lin. Salam ieu Oh, tah. waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ari ieu naon ieu? Salam, Oh, salam oge. oh, salam. Waalaikumsalam. Bur atuh nek tekan ge miara rese deh. Lapar yo. Hei. Sok, meser. Dibere mah. Nya mere ai ai rek mere mah menta we atuh. Kasih kasih apa rek mere? Menta we atuh rek mere mah. Bener tak? Ah bener he. Bau ya. Ieu teh kalau digeprek guys. Oh, digeprek. Tadi ya kalau kokod nya. Oh, sok. Tutorial ngegeprek. Ngageprek naon bi teh? Sereh, Sere. Sere in Indonesia naon? sereh. Sere. Tinggal ganti E sama E. E U. E U E. Masuk. Iya, tepanjang teuing. Hah? Tepanjang teuing. Moal, Moal. guys. Bawangnya itu Iya rek sing loba serehna wes geunah. tak apa urang mah. Nyaho dahar lah. Sing kumaha encep min. Nya sok, encep min, encep min. Dua wes. Eh, eh, Kalian bawang nih. Hah? Bawangnya Serehna mah loba teuing. eh. Bawa hiji nu Tah, ieu yang leutik. kecil. Ayo karunya ieu leutik keneh. Aduh, aduh, oke. Alah, aduh. Eh, ripuh. Sok. Pindah saparanya nu tekanan teh. Selain di Random sia aduh. Cicing. Ah. Ini meni eh garelut geura. Pasea we teu pidan bawang. Bau ya guys. Hah, bau naon? Bau bawang. Ah, bulu atuh we lapar. Udah mah aya tahunan mah tereh berapa ini? Jika Master Chef. Itu api gak nyala-nyala deh. Bener kudu melihara bensin mah ka pom. Di batur mah moal aya nu ngaliwat Pake mentega. Oh, gitu. Kuduna pake naon? Min nasi bumbuan min masak lah sabar sih. Acan, masako eta dua. Oh, kabak mah. Make bon cabe. Jadi lah. Jadi Sama kerengke aya. eta dua nana langsung. Langsung aja. Ah, Aja nggak pakai guys. lama. Pan kita teh punya garam gitu. Ah, Ah, iya. Ripuh, ripuh guys tuh nambahan deui hiji nu ngariweuhkeun teh aduh. Iya, bener kali. Iya, nah teh secukupnya. Si Bray kudu turun tangan. Tuh kan, si Bray turun tangan mah. Burung. Oh di bismillahan heula naon ge tuh. Dia tuh, oh kudu si Bray wae. Mana? Sok tah latihan ngahurungkeun seuneu tah. Tah ieu tah, hurungkeun. Sok. Biar ajar ngahurungkeun seuneu. Aing.